لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumih. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Asbabut tayammumi ari pirang-pirang sebab tayamum. Asbabut tayammumi ari pirang-pirang sebab meunangna tayamum. Asbabut tayammumi ari pirang-pirang sebab meunangna tayamum eta salah satun tilu. Eta salah satun tilu faqdul ma'i tegasna kahiji teu aya cai. Faqdul ma'i tegasna kahiji henteu aya cai. Faqdul ma'i tegasna kahiji henteu aya cai. Wal maradu sareng gering. Wal maradu sareng gering. Wal maradu sareng gering. Wal ihtiyaju sareng butuh ilaihi kana itu cai. Wal ihtiyaju sareng butuh ilaihi kana itu cai liat si hayawanin karena hausna hayawan. Liat si hayawanin karena hausna hayawan. Nah dimaksud hayawan teh makhluk hidup. Nah manusia atau binatang sami hayawan namanya. Lawan tina hayawan adalah mayita. Muhtaramin anu dimulyakeun. Muhtaramin anu dimulyakeun. Dimulyakeun ku agama. Atau nu dimaksud muhtaram teh nyaeta anu diharamkeun untuk dibunuh. Haram dibunuhna namina muhtaram. Ghairul muhtarami ari anu henteu dimulyakeun atau ari anu boleh dibunuh berarti. Ghairul muhtarami ari anu henteu dimulyakeun eta sittatun genep. Jadi muhtaram teh ghairul muhtaram teh jadi jalma atau hewan anu henteu haram dibunuhna. Henteu dosa ketika dibunuh itu. Namanya ghairul muhtaram. Darahna murah gitu, tersia-sia. Ghairul muhtarami ari anu henteu dimulyakeun eta sittatun genep. Tarikus sholati tegasna kahiji anu ninggalkeun salat. Tarikus sholati tegasna kahiji anu ninggalkeun salat. Wazanil muhsanu sareng anu zina muhson. Wazanil muhsanu sareng anu zina muhson. Wazanil muhsanu sareng anu jalma sareng anu zina muhson. Wal murtadu sareng jalma murtad. Jalma murtad jalma anu memutuskan keislamanna diganti ku agama nu lain namina murtad. Wal kafiru sareng jalma kafir al harbiyu anu bangsa musuh. Wal kafiru sareng jalma kafir al harbiyu anu bangsa musuh nyaeta harbi teh kafir anu henteu berdamai dengan muslim bahkan memusuhi muslim. Nah wal kalbu sareng anjing al akuru anu buas. Wal kalbu sareng anjing al akuru anu buas. Anu buas teh anu sok membahayakan gitu. Wal khinziru sareng babi. Wal khinziru sareng babi.
wal khinziru sareng babi. Oh, sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pembahasan hal-hal anu diharamkan bikin jalma anu boga hadas. Nah hadas asgor hanya eta jalma anu batal wuduna, atau hadasna teh hadas ausat atau disebut junub teh penyebabna aya dua, kahiji berhubungan badan, nu kadua keluar sperma. Atau ku sabab hadas akbarnya eta disebabkan ku haid sareng nifas. Kamari barang siapa yang batal wudunya maka haram baginya 4 perkara. Yang pertama haram sholat, mau itu sholat fardu ataupun sholat sunat, dan termasuk ke dalam makna dari sholat adalah khutbah Jumat, sujud syukur, sujud tilawah. Lalu haram juga tawaf, baik itu tawaf yang rukun seperti tawaf ifadah, tawaf yang wajib seperti tawaf wada, dan tawaf yang sunat seperti tawaf kudum. Lalu yang ketiga adalah menyentuh mushaf, yang keempat adalah membawa mushaf. Lalu yang selanjutnya haram bagi orang yang junub ada 6. Yang 4 tadi ditambah 2, yaitu diam di dalam masjid dan membaca Al-Quran. Lalu haram bagi wanita yang haid dan nifas 10. 6 yang tadi ditambah dengan 4, yaitu haram puasa, baik itu puasa fardu ataupun puasa sunat. Lalu haram diceraikan. Lalu haram melewat ke dalam masjid jika ia khawatir akan mengotori masjid. Lalu yang ke-10-nya adalah wal istimta, bercumbu, ya, bermesraan antara pusar dan lutut. Ayeuna orang ngebahas tentang sebab-sebab diperbolehkan tayamum. Nah, tayamum itu adalah salah satu bentuk dari bersuci. Karena bersuci itu aya 4 bentukna. Kahiji aya wudu. Naon fungsina wudu? Menghilangkan hadas leutik, ya, menghilangkan hadas leutik. Nu kadua mandi. Naon fungsina mandi? Menghilangkan hadas besar. Anu katilu adalah tayamum. Nah, sebagai pengganti dari wudu dan mandi ketika tidak bisa wudu dan mandi dengan sebab tertentu. Anu kaopat adalah menghilangkan najis. Nah, naon dihilangkannya najis. Jadi tayamum itu salah satu bentuk toharoh atau bentuk bersuci anu fungsina teh sebagai pengganti dari wudu dan pengganti dari mandi, ya, atau pengganti dari basuhan tubuh yang tidak bisa dibasuh pada saat mandi ataupun wudu, seperti pada kasus orang yang memiliki perban. Nah, maka tayamum solusinya. Selain wudu ditambah dengan tayamum, atau selain mandi ditambah dengan tayamum. Jadi fungsi tayamum itu ada 3. Pertama, sebagai pengganti dari wudu, mun teu bisa wudu make cai. Nu kadua, sebagai pengganti dari mandi, mun teu bisa mandi make cai. Nu katilu, sebagai pengganti basuhan yang tidak bisa dibasuh pada saat mandi ataupun pada saat wudu. Itu kasusnya orang yang memiliki perban. Nah, naon tayamum? Tayamum secara bahasa maknanya adalah al-qasdu, bermaksud. Adapun secara istilah tayamum adalah isolut turab, menyampaikan tanah kepada wajah dan 2 telapak tangan dengan niat tertentu. Nah, itu adalah tayamum. Nah, posisi tayamum dalam bersuci adalah sebagai pengganti saja, sebagai pengganti dari wudu, dari mandi, atau tadi membasuh basuhan tertentu yang tidak bisa dibasuh pada saat mandi dan wudu. Maka tayamum solusinya. Nah, tayamum itu tidak diperbolehkan jika tidak ada sebabnya. Temunang tayamum lamun masih bisa wudu. Temunang tayamum lamun masih bisa keneh mandi kucai. Nah, bolehnya tayamum dengan 3 sebab. Sehingga di dia dibahas asbabut tayamumi salasah ay asbabut tayamumi ay jawazuhu.
Sebab-sebab yang memperbolehkan tayamum itu aya 3, sehingga lamun teu aya salah satu anu 3 maka tidak boleh bersucinya dengan tayamum. Kahiji naon faqdul ma'i, boleh na tayamum sebab yang pertama adalah tidak adanya air. Teu aya cai teh menjadi sebab bolehnya tayamum. Ya, teu aya cai. Apakah memang teu aya sama sekali atau misalkan teu aya na teh karena teu aya secara syar'i. Seperti pikeun jalma anu gering. Aya cai tapi manehna teu bisa ngagunakeun cai sehingga disebut faqdul ma'i syar'i. Apakah teu aya teh hissi, faqdul ma'i hissi atau faqdul ma'i syar'i. Penting teu aya. Nah, teu aya na cai teh lain ngan saukur sebatas dugaan saja, tapi kedah dipastikeun heula aya jeung henteu teh ku cara neangan. Mencari tong sampai ka hanya berasumsi cigana cai teh eueuh. Nah, tapi kedah disyaratkeun kedah neangan heula. Eta sebab nu kahiji boleh tayamum adalah henteu aya na cai. Nu kadua adalah wal maradhu, gering. Sebab nu kadua gering. Nah, gering eta juga memperbolehkan tayamum dengan syarat gering na teh kahiji gering anu matak paeh. Besi aya gering anu lamun kakenaan ku cai matak paeh. Tah, untuk sakit ini rujukannya kembali kepada saran ti dokter. Saran ti dokter. Misalkan awas punya penyakit aneh. Lamun misalkan kena ku cai ya, bakal paeh. Nah, maka tong wudu ku cai, mandi ku cai, tapi digantian ku tayamum. Nah, sehingga lamun kena cai bakal paeh nya tayamum. Sakitna nu kitu gitu. Aneh sakit teh. Nu kadua lain ieu cenah lain naon, lain matak paeh ayeuna mah. Tapi matak leungitna anggota tubuh atau kehilangan manfaat anggota tubuh. Misalkan awas tong kakenaan ku cai, lamun kakenaan ku cai eta leungeun maneh bakal copot misalkan gitu. Ya. Atau lain copot ayeuna mah akan cacat gitu. Jadi itu bisa digerakkeun leungeun teh gitu nya. Nah, maka tayamum. Lalu yang ketiga adalah akan lama sembuh atau nambahna penyakit. Ya, lama sembuh atau nambahna penyakit. Awas tong kakenaan ku cai, lamun kakenaan ku cai eta budug moal cager-cager gitu. Ya, lila cager teh. Wayahna tong kakenaan ku cai. Atau lamun eta penyakit kakenaan ku cai bakal nambahan budugna jadi saawak-awak, awas kakenaan ku cai. Nah, itu maka tayamum digantian. Atau akan menimbulkan tanda yang buruk pada tubuh, misalkan jadi hidung ya, anu matak nimbulkeun goreng lah. Awas lamun kakenaan ku cai jadi hidung ge awak maneh. Nah, itu maka boleh untuk tayamum dengan penyakit-penyakit yang tadi. Adapun penyakit yang tidak berimbas pada hal yang tadi itu tetap harus dengan wudu, dengan mandi, dengan menggunakan air. Misalkan contohnya muriang gitu nya. Tiris teuing nya wayahna we tiris mah dihaneutan atuh. Ya. Atau misalkan nyeri pas dibanyorkeunana teh naon nyeri masa kedeung ieu ya. Yang memperbolehkan tayamum adalah sakit yang tadi teh. Nah, kahiji akan menghilangkan nyawa. Kedua akan menghilangkan tubuh atau manfaat tubuh. Katilu akan menambah penyakit atau membuat lamanya sembuh dari penyakit. Anu keempat akan menimbulkan cacat buruk pada anggota tubuh gitu. Nah, maka boleh tayamum. Itu sebab yang kedua. Sebab yang ketiga wal ihtiyaju ilaihi li'at syihayawanin muhtaramin. Sebab yang ketiga adalah butuh terhadap air untuk hausnya hayawan yang dimuliakan. Tadi muhtaram itu apa?
yaitu yang haram untuk dibunuh, ya, yang dimuliakan oleh agama sehingga haram dibunuh. Ketika dibunuh maka ada konsekuensi hukum. Nah, kalau misalkan ada air untuk wudu, untuk mandi, ya, akan tetapi di saat yang bersamaan ada hewan atau makhluk yang dimuliakan kehausan, maka kita, ya, boleh tayamum. Air yang ada tadi, yang disiapkan untuk wudu atau mandi tadi, berikan kepada mereka yang kehausan tadi. Misalkan datang ke imam, haus, itunya bari ngorondang teh. Haus, ayo. Oh, kunaon ieu santri kehausan gitu misalkan. Ya, padahal aya cai saember keur mandi. Keur mandi manehna keur wudu atunya, keur wudu atau keur mandi. Cai gitu. Ayeuna lamun dibikeun eueuh keur wudu. Bedanya. Lamun keur wudu ieu karunya besi paeh kahausan. Maka kumaha? Wajib bikeun ka kanu haus da eta mah nu muhtaram gitu. Di muhtaram teh anu dimuliakeun ku agama. Anu haram untuk dibunuhna. Nya, maka karena cairna dibikeun keur dipake minum anu kahausan tadi, maka orang boleh untuk mengerjakan tayamum. Wudu atau mandina digantos dengan tayamum. Nah, sudah itu. Lalu ditambahan lagi, ayeuna anu muhtaram teh tadi jalma anu haram dibunuh, makhluk anu haram dibunuh. Berarti aya makhluk anu henteu haram dibunuh aya. Disebutna teh ghairul muhtaram. Anu henteu dimuliakeun ku agama, darahna teh tersia-sia, tidak berharga gitu, hartosna halal untuk dibunuh. Aya dalam agama seperti itu. Ghairul muhtarami sittatun. Makhluk hidup yang tidak dimuliakan oleh agama sehingga darahnya itu tersia-sia, murah adalah 6. Nu pertama adalah tarikus salat, jelema anu ninggalkeun salat, kan eta. Ya. Motivasi jelema ninggalkeun salat teh kabagi dua. Aya anu mengingkari wajibna salat, eta mah murtad. Murtad eta. Lamun henteu taubat, maka konsekuensina adalah dipenggal, dipancung gitu. Lamun henteu taubat. Ya, motivasi kedua adalah males salat teh. Cigana orang mah diurang kan loba nu tara salat. Motivasi teu salat lain karena mengingkari wajibna salat eta. Karena males eta mah. Maka eta ge sami titah taubat heula ku imam. Lamun teu taubat nya ujung-ujungna dipenggal keneh. Kitu nya, dipenggal diteug-teug beuheung. Pancung eta hukum di dunia. Ayo orang kumaha nya ulah orang mah ya. Oh ieu mah tara salat orang penggal ulah. Itu hukum tersebut yang punya otoritas adalah pemerintahan. Kalau pemerintahannya menganut syariat Islam. Lamun henteu nya ulah, orang malah dosa. Kunaon maneh mahen eta tara salat jelema teh dihukum ya. Dihukum teh. Karena bertentangan dengan undang-undang di orang mah. Dan tidak boleh dilakukan secara personal. Itu adalah kebijakan dari imam, dari pemimpin, ya, dari kepresidenan atau hukum-hukum penegak hukum yang ada gitu, ya, meninggalkan sholat. Adanya tong sampai ke orang wani-wani ninggalkan sholat meskipun satu waktu saja, karena satu waktu sholat itu hukumannya sangat berat gitunya. Di dunia boh di akhirat. Di dunia wae ge ku agama teu dimuliakeun jelema teu tara salat mah. Komo lamun di akhirat gitu. Di dunia wae menang dibunuh kan. Teuk-teuk beuheungna nu tara salat. Komo ke di akhirat di neraka kan gitu. Tagan hati-hati tong sampai ke orang berani ninggalkeun salat meskipun sawaktu. Jaga salat.
Terus anu kadua adalah wazanil muhsanu, jalma atau hayawan anu henteu dimuliakeun ku agama teh dua. Nu kadua nyaeta zaniul muhsan, jalma anu zina muhsan. Saha zina muhsan teh? Jalma anu melakukan hubungan di luar nikah ku sahata jalmana pernah nikah dengan nikah yang halal. Jadi hubungan zina anu dilakukan ku jalma anu pernah nikah sebelumna. Sehingga syarat ihsan teh aya 4, kahiji geus baleg, kadua berakal, nu katilu merdeka, anu kaopat pernah melakukan hubungan badan dengan nikah yang sah. Pernah menikah ieu teh malah zina. Nah, namanya zina muhsan. Atau lain pernah nikah deui keur nikah keneh boga pamajikan malah zina gitu. Boga salaki malah zina. Tanu kedua namanya zina muhsan. Tah, lawan tina zina muhsan adalah zina ghairu muhsan, eta zina anu dilakukan ku jelema anu can pernah melangsungkan pernikahan dengan pernikahan yang sah. Namanya zina ghairu muhsan. Beda hadna lamun jelema anu melakukan zina ghairu muhsan, tadi ghairu muhsan teh naon? Jelema anu zinahna teh dilakukan ku jelema, zina anu dilakukan ku jelema anu teu pernah nikah sebelumna. Bujangan lah gitu, ku bujangan jeung parawan itu. Eta zina ghairu muhsan. Naon hadna teh? Lamun terbukti bersalah maka hadna teh dicambuk 100 kali. Hukuman di dunia, awas di akhirat mah beda deui mah teh. Zina mah berat, dosa gede eta teh. Hukuman di dunia itu dicambuk 100 kali. Cepret 100 kali. Ya, di mana dilaksanakan? Di muka umum disaksikan. Ieu jelema tukang zina kanyahoan kabeh ya. 100 kali. Geus kitu diasingkeun selama 1 tahun keluar wilayah. Tuh dibuang ke Papua suganya. Dibuang ke Kalimantan, buang ke Sumatera, dijauhkeun tong cicing di Purwakarta. 1 tahun dah diusir gitu. Itu adalah had di dunia bagi mereka yang melakukan zina ghairu muhsan. Anu kadua aya zina ghairu zina muhsan. Tadi zina muhsan teh adalah zina yang dilakukan oleh mereka yang pernah menikah dengan nikah yang sah, dengan nikah yang sah. Nah, zina muhsan mah adalah dirajam eta mah. Dirajam teh naon teh? Dirajam, dilempari ku batu sampai ka maut. Di lapangan lah disimpan. Ya. Aya anu praktek nate di talian ka tukang leungeunna sehingga teu bisa lompat. Aya oge nu praktek nate dilelepkeun kana taneuh setengah badan, dikubur sehingga teu bisa lompat. Beletak gitu. Dibaledogan ku batu anu mejihna gitu. Sakepeul ulah leutik teuing sehingga getekeun dibaledogan teh. Atau misalkan gede teuing sakali nimpug langsung pupus gitu nya. Saya mejihna gitu. Supaya merasakan siksa kan itu. Teh siksa di dunia, kemudian akhiratnya ngeri gitu. Kan hati-hati jaga kemaluan. Tong sampai ka melakukan zina itu. Lamun hayang gerak kawin banyak kawin. Oh cenah sakola keneh, nya ada yang kawin mah kawin itu teh. Itu sekolah keneh. Terus anu selanjutnya nu katilu awal murtadu, termasuk kana kelompok hayawan anu ghairu muhtaram teh adalah jalmi anu murtad. Sa murtad teh nyaeta jalma anu qata'a mimman yasihu talaquhul Islam. Jelema anu mutus keislamanana namina murtad. Hati-hati, nauzubillah, lamun misalkan orang berpindah tina agama Islam. Tagan salah satu ikhtiar orang ditetapkan iman Islam sering-sering maca doa. Nah, yang doa teh Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Atau misalkan Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu
wa qurrata ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi. Nah, itu adalah di antara doa-doa yang dibaca supaya iman kita dijaga sampai ke maut, tong sampai ke orang murtad. Lamun murtad, nauzubillah itunya. Hukuman di dunia wae dibunuh, ya. Hukuman di akhiratnya jelas mati dalam keadaan kufur. Lalu nu kaopat adalah al-kafiru al-harabiyu, kafir harabi. Kafir itu siapa? Mereka yang tidak beragama Islam, itu kafir, non muslim kafir. Mereka yang tidak beragama Islam disebut kafir. Adapun kafir itu tidak semuanya harabi. Ada juga kafir yang tidak harabi. Karena kafir itu ada 3, ya. Satu, ada kafir zimmi. Nah, kafir zimmi itu adalah kafir yang melaksanakan akad jizyah bersama imam atau penggantinya dan berada di bawah kekuasaan Islam. Nah, itu namanya kafir zimmi. Kafir anu hidup di negara Islam dan di bawah kekuasaan negara Islam, namanya kafir zimmi. Eta mah teu meunang diganggu, aman eta mah. Jeung teu ngamusuhan, namanya ahlu zimmah. Tah anu kadua adalah ada disebut teh kafir muahid. Nah, kafir muahid teh nyaeta jelema anu kafir anu melakukan perjanjian, ya. Kafir anu melakukan perjanjian damai dengan imam atau penggantinya. Kafir muahid namina. Tanukatilu adalah kafir harabi tadi. Adapun kafir harabi adalah mereka yang apa tadi? Memusuhi Islam, ya, ngaganggu Islam, memerangi Islam, namanya kafir harabi. Kafir harabi anu teu dimuliakeun, boleh dibunuh. Sehingga lamun kehausan teh mah keun we antepkeun caina dipake keur wudu, keur mandi. Ya, tenanawan teu dosa ngan atas dasar kemanusiaan menang hek bae tenanawan. Karunya mah tuh ngan lamun maot teh mah karena kehausan teu dosa gitu. Wal kalbu al akuru, nu kalima adalah kalbul akur. Kalbul akur teh adalah anjing anu buas, anu galak. Karena anjing teh, ya, anjing teh kabagi kana 3. Kahiji aya anjing anu akur. Akur teh artisna anjing anu galak, anjing anu sok ngegel gitu, anjing anu ngabahayakeun. Nah, eta mah kan ngabahayakeun bari teu aya manfaatna, namina anjing al-akur, ya. Anjing rabies misalnya, itu kan ngabahayakeun anjing rabies. Nah, itu dibunuh, silahkan boleh. Anu kadua adalah anjing anu bermanfaat, ya mah, bermanfaat. Nah, contohnya bermanfaat untuk berburu atau menjaga hewan ternak atau menjaga kebun, kan soalnya anjing teh nu ngajaga kebun, ngajaga kandang hayam misalkan. Nah, itu mah teu meunang dipaehan, haram, enggak boleh dibunuh. Enggak boleh dibunuh, haram. Anu katilu adalah anjing anu teu aya manfaat, teu aya bahayana, ieu mah manfaat henteu, bahaya henteu. Sebut anjing pasar contohnya. Anjing pasar kan molor we eta mah. Ya. Waktu nadahar, cilik-cilik dahar, geus dahar modal tunduh molor deui eta namanya. Agonggong henteu. Anjing pasar gitu. Eta ge sami teu meunang dibunuh. Anu dibunuh anu boleh tadi adalah anjing yang memang membahayakan, yaitu sadaya anjing tuh, ya, itu sadaya anjing. Anu kagenap adalah babi, ya, semua jenis babi, ya, itu adalah 6 hayawan anu henteu dimuliakeun ku agama, hartosna anu teu haram untuk dibunuh, lain orang memaehanana lain. Nah, artosna lamun misalkan ayeuna aya nu kehausan, dan nu kehausan itu adalah diantara yang 6 tadi, tidak ada kewajiban kita untuk memberinya minum.
Hartosna lamun orang boga cai keur wudu atau keur mandi, cai teh aya nu haus, jelema teh tara salat, haus tara salat jelema teh. Nya jelema tara salat gitu. Haus jelema mun teu nginum teh bakal paeh. Nah, maka orang tidak ada kewajiban untuk memberikan air untuk wudu tadi kepada orang yang ghair muhtaram tadi, tara salat tadi. Ya. Antepkeun we lah. Cai keur wudu pakai wudu. Maot teu dosa. Ya. Lamun karunya kumaha nya? Karunya haek banyak dibikin gitu naon. Ya. Nah, itu adalah apa tadi? 3 sebab bolehnya mengerjakan tayamum kahaja naon henteu ayana cai. Nah, teu aya secara syar'i atau teu aya secara hissi. Nu kadua adalah gering. Anu katilu butuhna kana cai karena hausna hayawan anu dimuliakeun. Hayawan anu teu dimuliakeun aya genep. Kahiji jalma anu ninggalkeun salat, nu kadua jalma anu zina, masa nu katilu jalma murdad, nu kaopat kafir harobi, anu kalima anjing anu buas, anu galak, anu kagenep adalah babi. Wallahu a'lam.